bahwa di pamijahan itu mohon buktosna ayat salah sawios hamba Allah anu soleh ulama besar malah bertitelkan wali Allah sebagai perintis penyebar agama Islam di wilayah Jawa Barat khususnya bagian selatan di Tasikmalaya. Buktosna Syekh Abdul Muhyi Wabullah nu aya di pamijahan menerima anjeun teh panginten dina kurun pertama penyebaran agama Islam di wilayah Tasik maka eta pertama anu generasi kedua dilanjutkeun ku Mama Ahmad Sujai Magung di kota Tasikmalaya nun. Eta periode di Syekh Abdul Muhyi sareng saterusna periode-periode menyusul penyebaran agama Islam dugi ka murid-murid Mama Sujai termasuk penten Mama Sukamana, Mama Rijati Pasu. Terus di Jawa Barat maka Gunung Puyuh, Kagentur, kamana keras kalebet rencang Mama Sujai kabun panginten pangersa Abah Sepuh Suryalaya. Itu eta periode-periode penyebaran agama Islam setelah Syekh Abdul Muhyi pamijina sejarah janten anu teh Syekh Abdul Muhyi teh upami panginten dina perkawis silsilah anjeunna salah sawios ulama jeung anu lahir di pasangan Raden Lebe Warta Kusuma salah sawios keturunan di Ratu Galuh atau Nabi Raja Galuh. Lajeng di pihak ibu lungsuran ti Raden Ajeng Tanganjia upami saur bahasa Jawa dan surah Arabna Raden Ajeng Tanjia mung aya urang Jawa sok ngan tangan gitu. Tanganjia gitu. Raden Ajeng Tanganjia, Raden Ajeng Tanganjia putra Raden Engkau Sapilana, putra Raden Wilacandra alias Pamokol Tempuh alias Raden Sutawijaya atau lebih Pangeran Hangabei di Mataram, putra Raden Syeda Lautan, putra Raden Sunan Giri Syekh Ainul Yakin Gresik anu kalebet mufti wali 9 sebagai fatwa wali 9 Syekh Ainul Yakin Sunan Giri Syekh Ainul Yakin putra Syekh Maulana Ishaq dugi ka silsilah nyambung sampai Sayyidina Husain Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu Syekh Abdul janten upami ti pihak Rama bangsawan pembesar keturunan Raja Galuh upami ti ibu ti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nyambung ka Syekh Ainul Yakin Sunan Giri Gresik kapungkur sumping ka pamijahan sesuai ngemban tugas kedah anjeunna berkholwat di sebuah guha anu aya di wilayah selatan Jawa Barat buktosna di Tasikmalaya. Itu piwarang guruna Syekh Abdul Rauf anu aya di Singkel di Aceh Kuala. Teras ku anjeunna pengen di pidamel dibuktoskeun berangkat di Mataram menuju ke wilayah Jawa Barat ngawitan singgah di Sinang Laut wilayah Cirebon bermukim menyebarkan pengajian agama di ditu teras majeng deui Sinang deui di wilayah Kuningan di Dharma Kuningan aya nu caket kasebatnya aya peninggalan pengajian Syekh Abdul Muhyi panjenengan sebentuk pesantren itu teras majeng deui ka Pamengpeuk Garut buktosna di daerah Santolo Pamengpeuk Garut Selatan anu dikenal kampung lainna menjadi Ciklet Dukuh di dinya bermukim lami dugi ka ramahna ayahanda Syekh Abdul Muhyi anu menemani dugi ka dinya wafat di dinya jadi dimakomkeun di Ciklet Dukuh Pamengpeuk Raden Lebe Warta Kusuma bali sok digelar kasehanana mah sok nyebut Syekh Abdul Jalil di teras anjeunna majeng deui Syekh Abdul Muhyi sesuai sang tegus guruna ka wilayah Tasikmalaya Lebet bagian selatan kampung Lebak Siuh desa Cipicu anu kapungkur mah kacamatan Lebet ka Bantar Kalong ka dieu namun sabada di Kamantren terus janten kacamatan anu Lebet kacamatan Culamega. Culamega di wilayah anu aya prasasti Bapak Insinyur Sutoko sareng Gubernur Suwaka di dinya wilayahna di Kampung Lebak Siuh desa Cipicu mukim lami di dinya sedang langkung 7 tahunnya Syekh Abdul Muhyi malah pernah aya perlawanan ti dua tokoh budak Abah Samun sareng Abah
Nah, tibrak di jadi dinyata di Lebak Siuh teh mung anjeunna Syabdul Muhyi insyaallah alim soleh karismatik bade dibinasan nuju tepan kue dua tokoh budaya eta saurna kapungkurna ternyata mesat sarangka pedangna teh atos-atos gitu. Jadi ketiasa aya tungtung lah Dika dua-duanya bertukuk lutut sujud di Payun Syabdul Muhyi ngiring kana ajaran Syabdul Muhyi lebet Islam anjeunna saparantos lami mukim di Lebak Siuh emutkan tugas guruna kedah milari duha anu letak duha teh di Gunung Mujarrad upami bahasa Sunda upami Arab Gunung Mujarrad duwi kaena katolah Mujarrad di Indonesia kurang dieu Mujarrad upami urang mah Mujarrad di tempat bersirna tempat bersepi nyepi para aulia gitu. Terus Syabdul Muhyi milarian lokasi gua eta akhirnya dina sejarah disaurkeun nyobian sauna kedah bercocok tanam nanamkeun pare anu upami bini sarangeui teh bakal ngabuktoskeun hasilna sarangeui deui mun saeunan deui mun sagegeus deui dibuktoskeun diuji cobi ku tataneunana leres di dinya anjeunna istikharah ternyata dibuka sia istikharah omongkeun ieu aya kenapa guha di lokasi Gunung Mujarrad anjeunna berholwat lebet ka guha ternyata di guha teh pedan aheng di mana di guha eta teh nyabi lebar teh panginten tos ngabuktos tilas aulia Allah sateatan Syabdul Muhyi pernah berholwat di dunia jika dibuktoskeun di guha teh aya bahasa-bahasa ieu jalan ka Banten ieu jalan ka Surabaya ieu ka Cirebon janten para aulia di sekitar aya di wilayah Pulau Jawa anu di Surabaya Banten sempat upami munas aulia bener di guha di dinya disebutkan Masjid Agung Guha bahkan dinya teh aya khusus jalan ka Mekah gitu. Di komplek eta ada lobang batu jalan ka Mekah gitu da para aulia ngalangkungan suluk keilmuanana aranjeuna upami menuju ka Mekah teh saurna dina sejarah sesuai sareng fatwa-fatwa kitab agama para wali mah setiap Jumat kempelna di Masjidil Haram di Mekah. Setiap Jumatan. Ya. Kalau baca Abdul Muhyi upami ngabujeng teh bener lewat guha itu misalnya gitu kapungkurna teh. Nah gitu. Dubika dikenang upami si Abdul Muhyi biasa ngerus bumi bahasa sepuh mah upami Syekh Maulana Mansur napak hancang upami aulia Allah nusanesna di ngalangkungan ngawang-ngawang gitu. Biasa si Abdul Muhyi teh dikenal sok salah sawios wali nu sumping ka Masjidil Haram teh pangpayuna sumpingna teh di dieu teh ku catur para aulia gitu. Ternyata dina hiji waktu si Abdul Muhyi kapengkeran kunaon ditaros ku rencang-rencangan anjeunna ngabaler kuring nyoba di perjalanan di perut bumi ngarokok gitu ngarokok ternyata menurut agama makruh teras tina makruh teh aya dampakna penten dina candu rokok teh upami kana ieu ge matak naon gini karoneng gitu ternyata sanes ukur koneng kana lamai mengakibatkan kabut perjalanan kami cenah ku asap rokok gitu kapanggeurean kaulah dugi ka Mekah itu saurana gitu walaranana gitu nya atuh cenah makruh ngarokok teh mun saurana gitu jadi nyobi ngarokok padahal saurna si Abdul Muhyi bade ngadamel bijaksana ka sahib karibna ka Syekh Maulana Mansur mage Syekh Maulana Mansur salah sawios wali Allah anu seneng ngarokok bade ngawagel tapi carana bade nyen alasan gitu itu saur sejarah sepuh gitu nganggo jalan anu sae itu saurna teh dugi ka ayeuna teh pamijahan sekitar ieu jelas mukimna Syekh Abdul Muhyi sabada rengse berholwat di guha membangun kampung anu dibuktoskeun diawali ku masjid ieu masjid pusaka aya kapungkurna masjid tapakan atanapi disebut masjid tarapakan tarapakan bener tapakanna si Abdul Muhyi mohon penjelasan ayeuna mah janten masjid pusaka di dia ngabangun pengajian ngabangun masjid malih dugi ka sekitar 1011 nya
aya gambarna anu tertinggal di Museum Leiden di Belanda, tilas potongan masjid di waktu periode saya bunuhi sareng sabadana gitu depan penek gitu kan masjid teh gitu. Dinamian ku anjeunna ieu kampung Saparwadi. Anjeunna Saparwadi duit katelah Syekh Abdul Muhyi dikenal masyhur penyebar agama di Tasik Paling Kidul. Terus kenging SK Piagam Penghargaan di wilayah kekuasaan Mataram. Mari pada waktu itu kerajaan kedalaman Tasikmalaya Galunggung lebet ke wilayah kekuasaan Mataram. Sehingga Syekh Abdul Muhyi dipasihan SK sareng bisluitna bahkan sareng seragam penghargaan SK di Mataram dipasihan julukan Syekh Abdul Muhyi Panembahan Syekh Abdul Muhyi Kang Anglinggih ing dusun Saparwadi desa Karang itu dusun kampung dusun Saparwadi desa Karang Nunggal teh henteu ngajantenkeun pemerintahan wilayah pembantu bupati namanya desa Karang janten si Abdul Muhyi dikenal we Panembahan si Abdul Muhyi Kang Anglinggih ing dusun Saparwadi desa Karang kalau saya kenal kata singkatnya pihatur sejarah si Abdul Muhyi bergarwa opat dua poin keluarga besar kedalaman Sukapura yang Raden Ayu Bakta duka gelar nami sanes sama Ayu Bakta we tangkus aya jenengan aslina itu dari Ayu Bakta mah putri anu sok dicacanak wae ku ajeuna biasa yang disebut mah sok dicacanak wae ini pertama dah nu kadua Raden Ayu Winangun nyata ti Kutawinangun Kebumen. Nu katilu Raden Ayu Salamah ataupun Raden Ayu Halimah keluarga besar Sukapura keneh. Saderekna Raden Yudanegara, saderekna Raden Dalem Sakaparana. Raden Yudanegara anu janten patih ke-27 Sukapura anu aya di dieu makono. Teras kaopat Raden Ayu Fatimah, salah satu putri eta mah anu linggih di Cirebon wilayah kerajaan Majalengka, Raja Galuh nya di Majalengka kapung kekuatanana kerajaan Raja Galuh. Anjeunna aya di dinya Raden Ayu Fatimah. Sejarahna cicitna ti Syekh Sultan Demak Raden Patah. Di opat garwa anjeunna kagungan putra 17 menyebar menjadi ulama-ulama agung di Pulau Jawa bahkan anu nyebrang ka paling Surabaya ka paling Jawa Timur Jawa Tengah itu ti putra putu Syekh Abdul Muhyi. Singkatna itu. Ras Abdul Muhyi panginten kapal hijinakeun sabada wafat teras-terasan berkunjung suur dugika kusepuh kapal hijinakeun luka ku ningan ku para putra kana piputu Saparwadi ditamihan jenenganana kunami pamijahan pedah nu sumping ka anjeunna tamu di mancanegara teu lireun-lireun siang ieu disebut pamijahan ngemutkeun tina paripaosuna ibarat lauk menog jeung jamin sumping ka dieu teh nya ribuan mijah seorang Singaparna mah mijah gitu nya itu mijah gitu nah ini bijak pamijahanana jalmi pangmijahan jalmi bener cara pikir dieu ieu kaina diteraskeun Saparwadi pamijahan beuki kapal hidinakeun ngarupikeun hiji kadusunan anu ngabuktos di Desa Bongas namina desa Kampung Pamijahan Desa Bongas. Kapal ini juga bikin majeng Desa Bongas dimecah menjadi 4 desa tina Desa Bongas teh. Desa Wangunusari, Desa Cinta Bodas, Desa Mekar Laksana, terus Desa Pamijahan. Janten ini menami desa. Anu lebet ka wilayah Kacamatan Bantar. Itu singkatna pinten sejarah Pamijahan. Dugi ka waktos ayeuna. Teras-terasan ayeuna mah namina teh katerangan di pamijahan mungkin punten ka urang ahli sejarah pangbantahkeun upami aya nu ngahartosan bahwa pamijahan kayaknya tina bahasa pamujaan sanes lain lagi muja di dieu teh cak kitu ku abdi sok tah janten kieu haji kan haji tos kantenannya ayeuna di luaran kanu kaluar mah kadangu teh sapertos pamijahan teh aya ieu kan namanya dadangmuan kan dina media mah pamijahan teh aya tempat pamujaan. Tah abdi teh ieu teh sanes maksad bade kumaha? Janten
supados tasarkan haji teh kitu janten ka masyarakat umum wilayah masyarakat luas janten pamijahan teh teu kenging janten aya citra awon hayang alim aya citra awon kasadaya peliput ge abdi ge ngiring titik nyiring amanat mangga mung aya upami aya nu ngomentar cerita-cerita pamijahan bahwa di pamijahan aya arah kanan sareng aya arah kiri salaresna mah kiri jeung kanan eta mah sunnatullah jalan dia moal boleh mun teu mengkol ka kanan ka kiri mun teu ka kiri ka kanan teh saseur pengkolan jalan ngan dua rupi mun teu kieu teh ka kendang ieu ka jaga katu tapi dikitukeun heureuyna jeung abdi sepuluh tapi titik cegengnya upami arah kiri mah panuhun teu kedah dimuat teu kedah dipisaurkeun kan tenan diceritakan dina sejarah mah da fakta sareng kanyataanna teu aya nu yaktos sepuh kapungkur misaurkeun di pamijahan teh aya dua nami guha buktosna guha Saparwadi anu dipesankan ku guru Syaikhul Muhyi Syekh Abdul Rauf nu dianggo kholwatna para aulia aya deui guha lobang tanah anu luas sareng agung di wilayah ieu teh arahna leres mun di dieu mah umpami abdi maju ke dieu arah kiri mun kiri itu mah arah kanan gitu umpami dongkap itu belok anu jalan ka hanap eta teh wilayahna wilayah di desa Pamijahan aya guha eta teh di dinya teh mun guha ageung guha anu kasebat teh di lebetna teh ukur aya lalai malah waktu perusahaan milarian berak tai lalai mah kantos di Pidamel di Angong angkut tai lalai di lebetna teh malih saur nu terang pernah kalebet oge aya hewan-hewan ageung semacam ular oray-oray ageung tapi oray ageung eta saatosna dibuktoskeun ku salah sawios kiai anu maskur nyaeta buktosna Ang Jejen Putra Aglar di Cianjur dilebatkan ku anjeunna dicobi ternyata seurangna leres seueur ular ageung hanya ular ageung eta dengan penuh kekuatan karamat Syekh Abdul Muhyi ti aya anu peta cenah teu bisa rusik cenah cukannya begitu jadi karungkuk agungna karamat ti aya bujeng-bujeng mengganggu bujeng-bujeng bisa liar keluar di jero ge sebatas mun cicing dugi ka surah Aglar teh nyarios di payuneun masyarakat aya oray anu gawena kieu cenah dikirana kulalaya meureuh teh batu liang padahal sumut oray plasmus teh kadinya minangka paeun rizkina oray gitu da ku Allah ban makhluk hidup kudu rizkian eta plasmus kadinya gitu aya sauna dugi aya nyalkeun kitu pangersa gelar tapi cenah kumaha kaauban kasilep ku rahmat wali teh biasa deui eta teh panginten cerita-cerita eta kakumping ku jalmi anu istilahna mah berkepentingan sangat cepat, sangat mendesak gitu kan kawuh cerita eta teh di mana-mana ge aya mun di Cirebon di mana-mana akhirna dimanfaatkeun sok aya salah sius pengunjung anu ngereles mopoe tanpa mendaftar tanpa wawartos bujeng-bujeng sumping ka daftar tamu bujeng-bujeng melapor ke pihak pemerintah nu berwajib sararumping malah sumpingna oge pin alim ka nyahoan kurang dieu sok lebet ka guha eta itu panginten lebetna ka guha eta kirang terang kumaha carana ngan nu jelas mah panginten manehanana mah naon artinya namina teh mah kurang nyebatnya mementari ki anu kontak anu ngadadak kajenting di jurig ki bunga ukina anu penting nyata bari engal katarima sok aya cenah jalmi nu sapertos kitu lajeng di ku masyarakat sareng ku pemerintah di dieu bet ku abdi diselusuri riwayat eta teh ternyata aya pihak pengantarna jalmi-jalmi tertentu di wilayah luar bahkan saris lebet aya di wilayah Tasikmalaya acan wilayahna di wilayah Jawa Tengah sok ngangken anjeunna selaku kuncena sok mamawa cenah pengunjung lebet kadinya oh alimah kaul nya kurang dieu di sieun diboro ben kurang dieu gitu maju urang dieu mah ketat
di pemerintahna di kecamatan di desa sareng majelis ulama salut sareng tokoh sadayana mengharamkan mengenal buha tersebut tekenging dinamnya ku sepuma buha kafir sakitu singkatna. Aya jadi aya buha asli buha para aulia Allah aya buha kafir upami naroskeun di mana dia pada tempat nyimpang moal terangeun urang ieu aja bae upami bade ka warung nyimpang ge bener moal terangeun ngan lamun di mana buha kafir bakal nganuduhkeun ku di ditu buha kafir katerangna urang ieu mah buha kafir janten bujeng-bujeng wantin caket kantenan lebat sieun ku jeung nganaon-nganaon oge kafirna ge kitu katerang masyarakat ieu dugi ka pang kitu di itu mana buah cekap sepuh mah ngawagalna teh surti ku bahasa tos buah kafir di kapukur leres tos aya mung wartos kapal dieuna teu nya sok aya nu nyarululu lalebet tanpa sakat terang antenan aya hijina moal mungkin anu mohon tanpa sakat terang ta eta nu dimaksud arah baik teh kieu eta mohon mari kitu da pointen deuna karasa ieu mah antawis anu saya sareng anu awon teh berdampingan Pak Haji berdampingan mun da mun abdi ge diwaler eta mah sunatullah di mana nyaulkeun anu sae pasti bakal aya anu awon di mana nyaulkeun jalan anu lurus pasti bakal aya anu belokna tos seperti itu da sumping ka Mekah ge mana cenah cai jam-jam aya anu nyaulkeun cai jam-jam mana anu naroskeun pulah Yaman di Mekah di lingkungan Masjidil Abi makan hoyong ka kulah Yamani bade hoyong mani di tilas ibakna Abu Jahal gitu aja. Cenah di kulah Yaman mah paming gojek teh tiasa langsung beunghar. Kan jami teh benten lain gitu. Mung sapertos ka diri kitu. Mung eta teh dugi ka wangki dieu mah katerang masyarakat ieu mah anu geus ngajaran beunghar ngadadak didinya tah gitu. Teu aya. Nya poin teh nu beungharna mah nu sok ngalantirna we ka dinya teh. Itu rupina mah cacan jubian katangkep basah saha-saha. Da wartosna cenah kat diperjuangkeun syaratna teh kedah nyana hayam minimalna domba pertengahan dugi ka sapina. Bener kanggo nu miwarana mah lumayan dagingna nya. Daging mah panginten gitu dah. Keterang kitu eta. Riwayat singkatna pagi kenca anu arah kiri seperti. Terus ikut suku sifat buah kaku. Malik ku abdi harus dijarutun. Pintuna ditutup besi sareng desa bilih aya jalmi nya anu sok mololos wengi. Naon anu dikhawatirkeun dibilih janten fitnah, bilih terjadi maut diganggu ku makhluk nu di dinya, kek wirangna mah urang dieu gitu. Teu sakitu. Da fitnahna bakal nyeunang ka urang dieu. Dan nu yatos aya warga penduduk di dieu kumawantun paeun ngagarap tanah di lawang eta teh ieu penyakit gila gangguan makhluk dilbet aya di pinggir jalan aya nu berturun ke jalan aya 50 meter jalan anu kapaling itu eta teh jadi teu dibantah teu dibuni-buni leres mun paminaroskeun dia mana anu paragi nyimpang teh ka paling kiri teh moal terang mana buah kafir tuh di ditu bami buah kafir bakal naruduk langsung sementara warantun nya kan ngan nuduhkeun oge ujung-ujung wantun atuh sada nuduh da sieun teh hiji paling teh dohina bilih ketempuhan bahaya batina bilih menyimpangkan akidah gitu tapi da poin dari jalmi nu pujeng mah teu we aya tidak ada lagor bisa beda itu yang begini bari banyak sunur manjing hampir rata-rata orang luar alhamdulillah